Mang puluh-puluh anggota Pustaka Sunda, satu tas maralak bini tetangkalan tekurang ti 1.500 di sabudeureun Situ Jati Gede Sumedang poe Minggu nu anyar kaliwat. Eta kagiatan anu katelas sabajagad Pustaka Sunda teh digokolakeun pikeun anu katilu kalina di sababaraha wewengkon keur ngemplohkeun deui leuweung anu geus bulistir. Mang puluh-puluh anggota Pustaka Sunda ti sajumlah wewengkon samalah ti nagara dengen galumbiran akar ngibing dina jentreng Tarawangsa di sabudeureun Situ Jati Gede Kampung Cinawing Desa Pakualam Kecamatan Dharmaraja Kabupaten Sumedang poe Minggu nu anyar kaliwat. Eta ibing jentreng Tarawangsa teh mangrupa pangbeberah keur balad Pustaka Sunda satu tas maralak mangrebu-rebu bini tatangkalan anu diwewogan ku warga di sabureureun Situ Jati Gede. Eta kagiatan anu katelah sabajagad Pustaka Sunda teh dikokolakeun pikeun anu katilu kalina di sababaraha wewengkon kaasup di Situ Sarkanjut turta Situ Cisanti 0 km Citarum. Eta kagiatan teh dilakonan minangka kahaat balad Pustaka Sunda pikeun ngemplohkeun deui leuweung anu geus bulistir. Sakumaha anu ditembrakeun ku pupuhu komunitas Pustaka Sunda Ki Hasan. Aya fenomena anyar nu kajantenan di Situ Gede jantan seueur numur anu kakulung pas ninggal warta ti wargi-wargi nu ti Sundang di sekitar teh masih kene gersang. Di sagedengan eta salah seorang anggota Pustaka Sunda anu asal nati Inggris tembong galumbirana keur ngibing Tarawangsa. Cek dirina Tarawangsa teh mangrupa musik tradisional anu ajen inajena kacida luhung. Kukituna dirina milu ngibing mangsa eta musik ngagalindeg. It's very good. Yeah, I like the dancing and the actual music itself. The tradition always appeals to me. I love it. Tian tikitu cek salah seorang seniman Tarawangsa, Bah Cece. Tarawangsa teh mangrupa gabungan tina wadi traka capi jeng rebab. Tarawangsa mimitina dipake pikeun mapag binih pare ti Mataram ka Cirebon. Sanajan kitu, kiwari seni Tarawangsa bisa dipinton kendina kagiatan naon wae. Yang para wali kalau ngejemput bini pare di Mataram ka Cirebon. Tarawangsa teh singkatan. Enten disebut Tarawangsa dua alat kacapi sarang rebab disebutnya Tarawangsa. Ari Tarawangsa singkatan bahasa ai tara tarari ai wa nawali ai sakna salapan jadi seni ciptaan para wali salapan. Bah Cece miharep seni Tarawangsa bakal dipikahaat ku balarea utamana ya pangrojong ti pamarentah anu boga wewenang sangkan bisa nanjer. Salawasna anu mangrupa warisan budaya bangsa khususna ti wewengkon Ranca Kalong Sumedang. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.